arana saha? Adui bah. Adui, arana asli apa lain? Lain. Arana aslinya saha? Yuda. Yuda, sekolah apa geus digawe? Oh, yang geus digawe lah. Buka kabogoh teu? Buka. Beraha? Dua sih. Dua. Orang mana? Orang mana kabogohna? Orang Jomin jeung Cariu. Serius eta? Serius. Tapi nyahoan teh kabogoh mana teh? Henteu tuh, bah. Oh, disumputkeun. Mantap. Berarti karena mana boga kabogohna dua? Dua kali nyebut. Ah, siap. Gratis, gratis. Ayo, hiji, dua, tilu, opat, lima. Gas. Ya, kan diberinya dua, tapi langsung menang. Jadi nggak hiji doang cukup. Dibagi dua, ame solider yang nggak bagus. Nah, Aran, kamu mana? Aris Padilla. Aris Padilla. Dipanggilnya naon? Johnson Smith. Sekolah apa gawe? Pengangguran. Pengangguran nih, manusia rebahan. Bener. Berarti orang tuanya beungar ya? Bener. Boga kaboga berapa? 5. Alah! Di mana wae tak kaboga mana di mana wae? Can ka panggih kape, Bang. Masih teka-teki. Berarti mana yang geus ngabohong ka urang sakali. Ngabohong ya bener. Ini sakali. Bismirintil. Itit nini ka encik. Tarik hiji, dua. Bener. Aran mana sa? Ajis bah. Ajis naon? Yang mau madablah Ajis ta. Wede. Sakola kan seberaha? Is lulus kamari. Kak kamari. Enak digawe meren. Apa jadi pemain bola? Yang digawe tuh bah. Digawe. Hayang gawe pabrik mana? Nyawa bancan ayah impian kayaknya naon. Alah, tapi kerpeting ngimpi itu sih. Ngimpi. Ngimpi naon? Yang ayang. Alah. Boga ayang sabaraha? Iji tuh bah, kudu satia jangan. Iji, satia. Orang mana ayang na? Bahkan Bogor dawa. Iji, salam lah tuh ke ayang na tuh. Babay ayang. Ayo bro, mana dua kali nyebut? Siap. Ayo jatah mana lah. Iji, dua. Tilo, gagal teh. Enak jatah ayang, jatah ayang. Bismillah karena ayang. Ayang lah, langsung diberikan ke ayangnya. Lamun menang, nu panjang, nu panjang, nu panjang, nu panjang, nu panjang, sok nu panjang, sok nu panjang, nu panjang. Langsung berikan ke ayang saya. Hiji, dua, tilo. Berikan ke ayang, loh. Pas banget bakar sup ayang. Arana sah. Obak. Aran asli. Rijal. Pak berapa meter? Jangkung berapa meter mana Pak Jangkung nak? 90 sekolah kelas baraha? Pengangguran oh rebahan. Kabogoh bukan baraha kabogoh? Encan bah, encan ayah encan ayah teangan kentu bah. Hah? Hayang, hayang nu kumaha kabogoh na? Yang nu gede pokoknya nama. Naon anu gede? Naon anu gede? Rejekina. Oh rejekina. Ayana mending digawe rebahan apa main bola? Digawe bah. Digawe di mana hayang na? Nu pokoknya Senin tepi Sabtu pre. Ayo enggak, arahnya siapa tadi? Rijal. Rijal huruf kasabar ada abjad. Coba A B C D R R kasabar A R. Ketujuh. Coba. Eh sok hitung lah sok hitung. A. 15. 15. 5 jeung hiji berapa? Hah? 5 jeung hiji berapa? Ah berhubung aran Rijal cuma 5 nya, 5 kali weh dong guys. Ah bro. Ayo bro. Hiji. 2. Tilu, tarik. Gas. Aran saha? Air bah. Aran asli. Aran panggilan saha? Sair. Sair. Sekolah digawe. Sekolah kene. Pas baraha? Pas di SMK. Di SMK. Oke. SD 6 tahun. SMP 3 tahun. SMK berapa tahun? 3. Oke, 3 kali nyebut. Ayo. Hiji, dua, tarik. Hiji, dua, tilu, tarik. Hiji, dua, tilu, tarik. Tarik, tarik. Aran saha? Bobon. Bobon. Yes. Ini rada kio mana? Aran asli saha? Alvin. Alvin, Alvin naon? Alvin Rahmat Pratama. Idi, anak kasabaraha mana? Hiji. Idi, boga adin teu? Boga kabogoh? Boga. Barasiki kabogona. Hiji. Orang mana? Orang mana kabogona? Deh, tuh jauh. Orang mana? Sebut ke. Orang mana kabogona? Jinya. Sa, daerah naji. Orang mana? Juto. Orang mana? Eta naon sih dirinya teh? Nah. RT 12. Oh, RT 12. Oh, RT 12 nyebut. Sarang sebutkeun. Jinya sebutkeun heula wanita. Bisa sebutkeun sarana. Karewaskeun, karewaskeun. Engke. Engke.
Enggak, dua kali. Benernya. Dua kali. Bener. Hiji, dua, tilu, tarik, ulang ada leg. Hiji, dua, tarik. Cake, tarik. Oke, tas dong. Saharan. Oblet. Aran asli. Aris. Aris naon? Aris Nurdin. Aina sekolah kene bang si gawe. Gawe bah. Gawe di mana? Biasa kopo. Oh, boga iya nya mane pasarnya. Ah, lain, Bang. Nasi. Sampah. Aya lanjut. Boga kabogoh henteu. Encan, Bah. Encan. Alamun hayang boga kabogoh nu ka sumah kabogohna. Ya, nu kumaha lah. Nu kumaha sebutkeun. Nu glowing. Glowing. Terus kumaha deui? Ya ku nu seksi lah. Ah, seksi. Bodas apa hideung? Bodas. Oh, berarti tarigu we. Hayang berenggeus, tilu kali nyebut. Hiji, dua, tilu, opat, lima, tarik. Kue. Tas dulu dong. Aran. Ronyen, Bah. Ronyen. Aran asli sah. Royan. Royan naon? Royan Paujan. Idi, sekolah kelas baraha? Hiji SMK. Di mana sekolahna? Dua hurufnya. Kelas baraha sekolahna? Hiji SMK. Jadi tilu, tilu kali nyebut. Ayo. Hiji, dua, tilu, tarik. Ayo. Tas dulu.